Tapi kakiwari masih ayah kesenjangan antara peran kaum manoja jeung kaum lalaki dina pangwangunan. Eta teh tembong tina indeks pembangunan gender jeung indeks pemberdayaan jenderal di Jabar. Pikeun ngaronjatkeun peran kaum wanoja selaku tiang nagara, mangpirang tareka dilakonan ku pemerintah Provinsi Jawa Barat kawas pemberdayaan organisasi wanita turta pengembangan sekolah perempuan atawa sekoper cinta. Aya dua cangkingan indikator anu nembongkeun suksesna pangwangunan widang pemberdayaan perempuan, nyata indeks pangwangunan gender turta indeks pemberdayaan gender. Dumasar kana data anu dicangking ku Gubernur Jawa Barat, indeks pangwangunan gender dina taun 2017 ngahontal 88,18 poin atawa ngaronjat 0,87 poin batan taun 2013. Hari indeks pemberdayaan gender dina taun 2017 ngahontal 70,04 poin atawa ngaronjat 2,47 poin batan taun 2013. Najan ngaronjat eta angka-angka teh nembongkeun masih aya kesenjangan peran wanoja jeung lalaki dina pangwangunan. Kukituna pamarentah Provinsi Jawa Barat mayeng satekah pola medalkeun program inovasi pikeun ngaronjatkeun peran kaum wanoja dina mangpirang aspek pangwangunan diantarana program sekolah perempuan capai impian dan cita-cita atawa sekoper cinta turta pemberdayaan organisasi wanita. Apa itu sekarang masih terjadi ya tadi? Di apa saya lihat indeksnya masih 0,7 sekian gitu. Nah, itu kan justru dengan organisasi-organisasi wanita yang dia bekerja, dia berupaya bisa memperkecil. Jadi di aku atau tidak memang kesenjangan itu masih ada. Minangka salah saji tareka ngalungitkeun kesenjangan gender di napang wangunan, saprak tahun 2008, kaum manoja menang kuota 30% di parlemen. Budi Hartati, Bandung TV.